Jadi orang mau nyulusup ke dunia kawalian, kadang-kadang orangnya kaget. Oh, jadi gitu, gitu, sarua. Jadi di jero negara teh aya hiji parlemen. Aya parlemen, aya raja, aya patih, oh, aya gubernur, aya bupati, aya RT. Aya RT na biasa. Eta teh parlemen gaib. Jadi urang teh dibalik zohir aya batin. Dibalik pemerintahan zohir aya pemerintahan batin. Boh mun eueuh nu kararitu negara dunia di kumaha. Wah cek Amerika bohong teh mah jeung tungges bohong tinggal bohong sia mah sia bae. Aing mah. Jadi kos kitu tah. Nah, ieu mah urang mun nyaritakeun kos kitu asa dibawa ka alam mana, dimensi mana. Teu kaharti. Sebab urang mah mun nyaritakeun mankobah-mankobah teh nyarita asakna bae. Baik mankobah Tuan Syekh maupun mankobah-mankobah Abu Hasan As-Sadzili atawa Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi nyaritakeun teh mankobah jadina bae. Tapi mun nyaritakeun urang kitu Imam Syaroni, cik Imam Syaroni kula diangkat jadi raja kuat dengan sajam doa. Diangkat jadi kutub teh teu kuat kula teh. Turun kula biasa jadi wakil deui. Eta keur nyaritakeun dunia pemerintahan kewalian. Kos kitu teh Imam Syaroni teh. Nah, jeung imam-imam nu lain deui. Entek sing hade urang lamun keur di hiji tempat kade aya di dinya inohong inohong tah nya urang ayeuna keur riweungan ejeung tukang mencimplong boa eta bandarna wali sing hade acan kiai atuh deuleu bae tarangna wali apa lain lirikanan naon. Hayang-hayang rada setik be urang kebelah jero setik sehisan jampes anu ngarang Syarah Minhajul Abidin disebut Sirajut Thalibin kumaha eta panjenengan gaweana ngagitar bae di kota Kediri jeung ngagitar terus peuting main gaple main remi indungna geus apala katakan nyarekanan benyanan seuri kolotna geus nyaci maki nyarekanan maksudnya sia ulah kitu benyana seuri bae haju maena menangan bae deui deureus deureus maena menang ngan apakah kumata geus menang teh duitna aya duit nu dibawa ka imah teu aya harita main harita menang harita dibabagikeun harita celehnya eleh sabar duit eleh sakitu tah dibere ku aing ditambah celeh sabar duit elehna sakitu tah dibere ku aing ditambahan dua kali lipat seh isan jempes teh kos kitu nyanyi engke nyana entek sia deh saya Habib Rojak keur nyanyi tah eta kelengong nyatanya neh hayang kawin deui teu mah lain amin moal aku. Ya Allah, malkahari. Batur mencemooh wajib dicemooh. Urang tetep bae. Kajenting urang teu paham salah-salah bae sebab urang mah di syariat. Menurut syariat salah-salah bae. Sanajan nyana wali. Engke kumaha cenah mun nyana nyareka ku wali mah moal nyarekan sebab nyana mah ti tanggal lempeng jelema. Ketika ku urang dicarekan, hatena seuri can pahameun kajeun. Geus moal. Tah lamun dicarekan sia nyarekanan aing lain wali. Lain wali. Oh atuh anti. Anti wali mah kudu ngadoakeun goreng. Justru nu goreng ge didoakeun supaya bagus. Lamun aya jelema salah secara syariat ku urang dicarekan, nyana molototan ka urang lain wali. Wali mah moal seuri jadi. Oh ya geus. Salah jeung salah. Dina hatena oh teu kapaham berarti ai. Geus sakitu. Jadi ulah ye tol sia-sia aing mah jadi wali. Tu nyaho siawa saya disumpahan we mah nya wali nyumpahan. Atuh wali nyumpahan mah atuh acak-acakan negara. Eueuh. Kiai geu teu meunang nyumpah.
aduh tebudak nyaho alif yati aing wari ngaleuwihan aing dincak hulu tebudak sapa siapa aing kiai bloon teman-teman mun aya kiai nyapa-nyapa murid bloon lain doakeun endahan disapa atuh de kumaha beres teh manusa lain disapa kadeceng-kadeceng sia asana kos kitu teh teu pati bagus masih keneh nantangan ka guru tenang salat urang tengah ngadung Agusti ayam murid abdi besi sasar ieu mah abdi mah cak Allah teh lain sasar jamaah yang dihormat sianan bloon cak Allah teh ya teu kita mah urusan aing sasar jeung henteu mah siana ulah ku nafsu dicarekan ku Allah guru dan bloon diatur ya, jeung kana ulah sok kes da eta hese da kos kitu da hese urang masuk ke babari nyapa awas sia ka aing murid disapa sia cak muridna disapa deui sia ka guru main sapa-sapaan bang tah numan teh geuleum urang di syariat bae moal eureun-eureun ngadu argumentasi urang bisa alfiah batur leuwih bisa cecok nu bisa alfiah jeung bisa alfiah syariat mah kitu bae urang bisa jamol jawame lah jamol jawame aing ge becus leuwih ti kitu aing mah datang ka iraha ge kitu bae. Nah jenama di itu tafsir, aingnya becus jadi tafsir mah mual ayah anggis teh syariat mah emang kos kitu baik. Tapi ketika orang sululu sululu silulu kajero lain etan udah tinggali ya ilmu ma'akur baik tapi kok lain deh mabruk amat kata ilmu ayah naonan di jerona orang mual nele ilmu na mual nele jelemana nele hikmah nu terkandung di eta jelema nu teu katotor ku urang ulah sambarangan kah jelema nu kos kitu teh eta geus moal dipasimasinikeun boro-boro keur benerna keur salahna ge keur salahna keur salahna sia de geus teu bisa dipasinikeun ka bang kos kitu asal masinikeun nyana mah moal naon ngan nu masinikeun rimsek sebab nyana keur jeung Allah bae jeung Allah bae geus moal dipasinikeun ilmu mah di mana ge atau pokoknya mah asal ayah luhur, ayah luwih luhur deh asal ayah luhur, luhur deh langit luhur, ayah luwih luhur deh pokoknya mah di atas langit, ayah langit deh langit keji, ayah langit kedua, langit kedua, ayah langit ketilu, langit ketilu, langit keopat langit ketujuh, ayah sidratul muntah jih, pas ini ke asal inggris jadi ahli Allah mual ayah numas ini lain ilmu eta eta mah nu dideuleuna aya rahasia nu terkandung di balik ilmu eta aya naon etalah urang teh tadi kita silulup ka dinya abeh tentrem kumaha ta maksud tentrem teh kieu boga duit urang 10 juta tentrem teu boga duit atuh teh tentrem eta biasa ta bapas kitu maksudna urang mah supaya neuleu mobil urang akur bae. Dia emang urang tegap legi. Kuku bahagia biasa bae. Ih, itu biasa misah urang jeung dunia teh misah. Urang-urang dunia-dunia jeung makhluk misah, urang-urang makhluk-makhluk tah supaya kitu. Geus urang teu kaciwit ka bawa daging teu aya ta'alu makhluk teh. Tah kos kitu dititah teh abah tentrem. Geus di imah bae teh betah. Betah di imah sebab teu aya tahu kan. Geus urang teh jeung pamajikan bae hiburan teh. Pamajikanna cenah jorek pandian. Pandian panis ya daripada aing teh bisa nyandung. Mandek diroskam ku urang. So, semprot make baygon. Tarias ngedeng sia. Daripada nyandung teh bisa ngarasa urusan di imah. Kitu-kitu kene. Kitu-kitu kene. Iya mah ngahibur mah hayang nyandung teu bisa bae. Tah kumaha ieu mimiti urang ngaji heula. Ngaji awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani tauhid. Dibarengkeun di pondok mengaji amil jurumiyah sorot narkib ngelal ngasal beres nyaho ye kana kalimah jeung asalna nyaho kalimah teh ieu soheh ieu mutal
Nyaho kana kalimah geus teu kasaliru mulai kuari dilumpatkeun kana nyambungkeun grammar berarti. Ieu mubtada ieu khobar moal aya mubtada mun aya khobar pasti di mana aya mubtada kudu aya khobar. Ieu fiil ieu fa'il. Moal aya fa'il mun eueuh fiil setiap fiil kudu aya fa'il. Ieu syarat ieu jawab. Moal aya jawab mun eueuh syarat di mana aya syarat kudu aya jawab persyaratan nu jadi syarat kumaha persyaratan nu kudu jadi jawab kumaha persyaratan fiilna kumaha persyaratan fa'ilna nu bakal jadi fa'il kana fiil kumaha geus fiil nang ke dibagi aya fiil zahir aya fiil kitu dhamir kitu kene khobar ge aya khobar mufrad aya khobar jumlah persyaratan khobar jumlah kumaha diaturlah ku Ibnu Malik dina kitab Alfiyah. Mulai kuari urang nyai-nyayan maca teh geus teu katara salah ge. Padahal salah geus teu katara bae. Geus pokona mah dikenceng-kencengkeun bae macana pokona. Teu kaca padahal salah. Mun aya nu negor pan macana kitu, doib aya ole. Ber, cak aja Hamid mah kos kitu bae geus. Ulah hese-hese. Saya macan kapanggih aya kaola nu doib. Aing mah makan doib. Orang datang ka imah aing salah sebenarnya. Atuh batur ge eleh kurang ge eleh gos. Sia mah nu tamat bae sekali-kali atuh macan doib. Eta jangan ngagos doa. Entek geus bukan mah jeung santri mah moal aya eleh. Ko mah nu teu ngomong mondok mah ngobrol jeung nu mondok. Atuh geus dilipet bae. Heuh salah padahal mah beneran itu. Ingatkan kurang kena ilmu bilaga. Naon ieu rahasiana nyeun mubtada make isim marifat. Naon rahasiana nyeun mubtada make isim nakirah. Naon rahasiana nyeun khobar terus ditabir make isim domir isim nakirah isim. Naon kitu ngaran ditabir make isim domir kemudian isim jusara isim mausul dan lain-lain sebagainya. Jangan lempeng-lempeng ke anu pabeulit make ilmu bayan. Jangan dihias make ilmu bade. Rapi luar biasa. Jangan nyimpulkeun bahasa apa ieu teh kuliah, apakah ieu juziah, apakah ieu hamliyah, apa ieu syartiah. Siapkeun palu ngantek. Rapi urang. Jangan bongkar permasalahan Al-Qur'an, permasalahan hadis, siapkeun ku urang ilmu usul fikih. Jangan lupa tali jeung hukum cara ngodok hukumna kumaha ieu teh. Mun ditakbir make bahasana bahasa khobar kumaha, jadi jigna ijig gitu wajib, jadi jig sunah, ditakbir make insya kumaha ieu teh. Ieu teh geus asa. Jang nyokot hukum tina kalam khobari geus diasakeun ku ahlina kieu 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 kieu. Jang nyokot hukum dina kalam insai kieu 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 diadukeun engke antara Al-Qur'an jeung antara hadis nu mana ieu teh nu kudu dicokot mun pagedrug Qur'an jeung hadis kumaha mun pagedrug Qur'an jeung Qur'an kumaha zahirna ta'arud mun pagedrug hadis jeung hadis kumaha mun pagedrug hadis jeung kalam ulama zahirna ieu teh kumaha nu dicokotna teh kumaha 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 geus diatur ku usul fikih jadi anu ta'arud kok eta kos kitu cenah Qur'anna kitu anu ta'arud anu pabeulit urang mah tinggalan hasil para mujtahid. Mendek ngodok model kos itu rapi ujianan kanyahoan hukum wajib hukum haram hukum sunnah nikmatah ngis kos itu dibawa ku kiai ilmu etateh oh acung-acungan takabur acung-acungan halah ilmu siamat tah satai kuku aing bisa naon sia aing mah 12 pam cek lu itu teh aing mah 14 nu bener kayak 14 emang 14 emang ngalewihan. Ingat di zaman Soeharto, waduh anak kecil udah talar 30 juz, udah besar mah bisa-bisa 15 juz sekian nanti. Cak Gus Dur teh waduh, bener-bener. Wah anak kecil udah 30 juz, asana cina yang gede saya tik mah bisa 40 juz. Bojong jadi ngeluhian Quran. Nah, kos gitulah takabur nu aya. Ketika bisa alat nak
bisa usul fikih, bisa tafsirna, bisa hadisna, mustalahat tafsir bisa, mustalahat hadis bisa, takabur nu aya ya aing geus menguasai ilmu dek nyaritakeun nahu kencang, dek nyaritakeun pelebah bilagah katuh, dek nyaritakeun mantek di kumis, dek nyaritakeun bilagah geus aya di bitis, dek nyaritakeun usul fikih di kelek, geus urang takabur nu aya. Jangan leungitkeun ka takaburan urang nyulusup kana ilmu tasawuf. Kuari kurang supaya dipicen ilmu elnon kata kaburan di mana posisi takabur, di mana posisi riya, di mana posisi-posisi hasud, di mana posisi-posisi asup kurang kadinya. Dibimbing urang ku guru sing hade mamete kieu carananya. Udang tipeti, mandi, wudu, setel TV. Sok bae satungtung aya nu resep terus bae. Datang ka subuh ge eueuh masalah. Kebebeja ka murid mah tahajud bae. Tahajud. Udang tipeti, salat sok zikir, sok baca Quran. Oh, kuari benturan-benturan kalbu teh. Geus urang teh dirapihan. Lelembutan-lelembutan disebut latifahna. Sok kesian kuzikir dengan cara anu asli ti guru mulai kuari lain deui ka deuleuna leumpang bari zikir diuk bari zikir datang ka coplok ilmu asa teu bukanana batur pinter-pinter amat ja aing mah teu bisa batur hebat-hebat amat ja aing mah teu bisa tuh datang ka kos kitu. Sakumaha Syekh Nawawi? Sanggeus teh Syekh Nawawi teh bisa ngarang kitab bebeja ka Ki Marzuk. Uakna wa ka abdi geus ngarang kitab. Kumaha teh Ki Marzuk? Bisa. Lemah koskara itu mah Nawawi. Asal diaji nahuna, diaji bilagahna, diaji mantekna ngarang kitab mah bebari kos kitu mah. Ceuk. Ceuk Syekh Nawawi paraina ngese-hese di teu dianggap. Lain kitu. Iya hasil karyanya anak dibikin ke Kiai Marzuk teu ditarima. Lain eta takabur sia bisa kos kitu. Wah tukudu kumaha? Pikir sia. Ngalamun bayanna di Sib Amir, tempatna Sib Amir, hotel Sib Amir. Syekh Nawawi teh di dieu. Kuari mah tinggal ngaran Sib Amir. Aya Thariq Syibul Amir. Sib Amir teh. Syekh Ahmad Khatib sambasna di dieu tah di Jabal Abi Gubes. Bebeja deui kedua kali abdi ieu ngarang paningaliakeun pangtaseh teh lain eta Nawawi ngarang kitab mah babari engke sia lamun geus ngarang kemudian sia teh boga rasa tuh karangan aing tah piceun rasa eta kudu ka mana tuh abdi tuh gaji ka ditu tuh tuh gaji tuh guru tuh oh kadinya heeh gaji ka ditu piceun ilmu sia ngaji ka ditu sekali dua kali tiga kali karak datang adanya ngaji geus teu ngaji di Ahmad Khatib teh teu ngaji ngaladen bae ja geus bisa ngaji mah ieu mah neuk ngaji teh ngaji diri geus lain ngaji utawi iku lain ngaji hale ing lain geus bisa ngarang ngaladen ku ari mah di imah Kiai Ahmad Khatib di mana-mana lampu minyakan ngaminyakan lampu di mana-mana tah sore semprongna dibersihan di mana-mana eueuh cai guru teh dipangkolkeun cai kulahna kitu kene bajuna eta be Syekh Nawawi teh tangah hidmat ngaranna tuh ulah dideuleuleuh karangan sia Syekh Ki Marzuk teh kos kitu bararisa jeung mah asal geus diaji bae kitu ngaran kita mah bisa lain eta ngahidmat bari mah tuh Syekh Nawawi henteu ngaji datang ka eueuh rasa bisa ngaji datang ke awam aja bodoh orang aing dibandingkan jeung guru aing mah tu bodoh misalnya rasa bodoh tah mulai setik pan hiji mangsa kaburitan lantaran Syekh Nawawi teh toap kaburitan ngacet datang ke pondok burit teuing peuting teuing teu kaburu ngaminyakan teu kaburu ngabersihan lampu ditepak bae ku Syekh Nawawi hei lampu cang sia cabreng di bawah ka majelis. Leuleuk ulah,
kosong kene ditepak ku Syekh Nawawi. Eh, kula. Bingung. Enggak Syahman Khatib dek ngalawuduk. Diambil. Lain cai yang mau buatan Nawawi. Geus kayaan. Geus kayaan teu ngalawuduk di dinya ge Syahman Khatib mah biasa bae ngalawuduk di dinya sajeun salat magrib, bere salat ngaji. Pas bentus keur ngaji maghrib sanawi di lawang je bejeung geus bisa ieu ngajina tuh ngabandungan geus. Aya murid hebat jas. Atrak di hareupeun guru. Cek sanawi wah ka aing sanawi. Ka aing ka cenggu kuage geus beda rarasaan jar geus tungkul bae. Coba ka dieu kabehan deuleukeun. Deuleuy ya mama. Ibu ka baju jubah. Dicokot di kelek set buah naon ya rambutan wae menang ti pandegelan jeneh rambutan deui tenden cokot deui belah katuhu set naon ieu weh salak Bogor ta mah sah cokot belah dieu imana da berat cek Ahmad Otip naon ieu naon waduh kadu bisa mama ge kos kitu ulah sok diputar dipetak teu kaburu mah teu kaburu bae biasa bae ulah sok aja ditupak ditepak cek kita wae aing ka nyawaan aduh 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 teh ieu teh dari nafsu tadi geus asa bodoh wari asa pinter di dalam permainan panuran pandegelang mah sosoreun kos kitu karek teu terang di kadek bae ge geus wadoh leungeun baju di kaluhur-luhurkeun bae wow. Asa ngomong hayang naon panegelang pan ciomas bisa digo ai sombong boga kos kitu teh ulah cigaman kok bisa mah bisa babijen ilmu kos kitu tah sok inget ka almarhum bapak kolotku laki agrat nyana geus pesantren di benda kerep nyana geus hebat jasa luar biasa masantren ka mama bakri ti dieu berangkat ka ditu datang lantaran naik kereta can sholat zuhur can sholat asar datang ke itu langsung maghrib berjamaah milu ngaji di surah pan ku mama cek jadada yang murid milu ngaji itu ngaji dihelakin naik kodon can jauh ke aing cek bapak kolot di aing ke surah cek jadada aduh gas besok na kodon ngaji deh maghrib ini ngaji mah ngaji bae ulah sukna gugulung ilmu hikmat segala teterak ditembak segala teterak dikadek mangka ning nyana meunang ti kiai di dieu di jati teh eta Kibar Mawi asak nyana mah ilmu hikmat ti almarhum Kibar Mawi datang ka ditembak ngebul atuh Kibar Mawi lah cekeun teh ilmu kos kitu mah teh ilmu sampeuran piceun hayang jadi jelema mah duh cek bapak kolot ka aing deui bae bicara ilmu hikmat guys mali wirid ngaji deh katilu penting ngaji si boga pikiran cek gana iya cicing mending dimitoha apa di lembur sorangan itu kono boga pikiran kos gitu itu mama bakri kanyawan baik kanyawan ngaji mah ngaji baik kuma Allah metakin iya mah ngaji lain mikiran ngaji endahan mending dimitoha apa mending dimas sorangan dimitoha mal bener boga pikiran oh iya sekarang dipijen gak apa entah hampura ayo ngaji mabruk ilmu mabruk tah guru batin teh kos gitu masya Allah nah iya entah hampura Syekh Nawawi ka mama ha ya pura ulah boga rasa hebat jeung mama kakara kuari boga ilmu asa geus teu boga ilmu bodoh boga pa kamonesa dipiceun geus Syekh Nawawi teh geus boga dirina ge asa eueuh geus eueuh be perasaan bodoh luar biasa kakarak disanggakeun deui ieu wae ieu coba ieu karangan oh ieu piceun nu eta mah nyeun deui cenah eta kene ngan kulantaran nyeuna baheula aya boga rasa hebat kita dipiceun wari nyeun deui sanggeus nyeun deui diangsongkeun tam ieu bagus ngan deuleu deuleu tuh ditungtungan tuh kurang alit hiji kanyahoan kurang alit hiji kanyahoan mun bebeja ka Habib Rojak ge sarua coba ieu Habib wah udah enggak usah dilihat lagi emang kenapa susah tak para wali mah kos kitu. Agarek barang di deuleun jaheuh ye kurang alif hiji, alifan. Padahal teh di deuleun teu naon kok bisa kanyahoan.
wallahu a'lam. Tulis Husain Nawawi. Ges. Teruskeun nya. Geus teu boga rasana naon ngarang teh. Lillahi ta'ala. Bu, yeuh mah lain kitu, awas ya karangan aing tah, ciptaan aing. Lamun deuk dipotokopi bebeja heula kana bogana. Naon sababna? Atuh aing meunang bagian atuh. Tah eta kos kitu, la ya juzu taubu illa bi izni naklihi. Eta kos kitu teh ceuk ahli tasawuf mah tanda teu ikhlas. Lamun ikhlas keparkeun setungtung bener ulah sieun-sieun. Teu kudu bebeja deui. Sok mamah geus izin. Perbanyak bere pokona mah lamun memang jang aya krama. Make laya juzu tobu laya juzu tobu nu mantak Abah mah lamun aya kos kituan. Ulah dibabaca kos kitu. Tu mangpaatna. Asal aya laya juzu tobu illa bi idzin nakli. Ulah dibaca. Tong bae teh ikhlas mah kos kitu. Tah eta tanda teh ikhlas. Hehehe. Nah, geus bisa ngaji. Kuari geus rapi, na kuari teh deuk diisian ilmu jang usul ilallah. Mulai berangkat fa awwalus sair ilmu. Deuk ibadah ka Allah kumaha itu mawa ilmu. Deuk ka Bandung kumaha itu mawa bekal bisa paeh di jalan. Deuk ka Mekah teu mawa bekal kumaha jadi kudukeun zat wa rahilah. Na ieu ge deuk ka Allah sair ilallah kudu boga ilmu. Mun teu boga ilmu eta teh cara dongeng uzlah. Itu mau anak sapi bikang. Sapoe dua poe kuat kene, saminggu lain deh ipan perasaan. Asa aya di hareupeun bae itil. Ji, atuh deuk kumaha deh. 10 poe mah puyeng. Aduh, geus teu katahan. Di luhur zikir di handap eutek-eutek. Milu zikir deui nya. Je, sakeunang ieu aing geus lah kumaha ieu ngadeukeutan Allah, barang neuleuh sapi bikang, nah ditumpahkan panggung. Manya uzlah numpakan anak sapi. Eta naon eta ilmuan nu kos kitu. Pancenah endek ngaluhurkeun agama Allah, pan atuh ngagigiring zaki. Itu bohong tamat deung ka Allah na semi tamat. Ai semi teh apa nu kege tibelek ujianan. Ulah teu mah kos kitu. Pancenah endek ka Allah, pan atuh ka Golkar. Pancenah endek ka Allah, pan atuh ka partai. Pan atuh cenah deka Allah, pan atuh gaul jeung riba. Deka Allah kudu boga ilmu nu murni. Coba tinggal-tinggalkeun ta ieu fa awwalus sair ilmun, ilmuna, ilmu lelembutan-lelembutan. Jadi ti mimiti ilmu syariat, kuari naik ka tarekat, pan ieu mah deuk usul ila Allah. Atuh lamun ka partai mah usulna ila duit. Atuh lamun lagi gulung lokos kitu mah teh jadi tim sukses usulna teh ila Eropa. Seurinya mah alhamdulillah cenah anugerah ti Gusti Allah kajieun pager. Pager kan, Bun. Aduh, alhamdulillah cenah kabeli mobil, alhamdulillah kabeli motor. Atuh usulna ka dinya. Lantaran memang share lagi ka dinya. I share ila Allah supaya usul ila Allah. Kaluarkeun lokos karari. Ieu mah ngaji ilmu wali. Ngaji ilmu wali ieu mah kaluarkeun geus kitu. Imbung hareup. Beus teu usul ka Allah. Begitu sasalaman dibere, ieu ulah leutik teuing. Anu rada kandel saeutik atuh. Iyalah fa awwalus sair ilmun. Beres aya bahan di urang maca kitab bisa, maham bisa, nyurahkeun bisa. Kemudian urang geus diatur ruhna, suma amalut beramal ku hari. Sholat, ngaji Quran, geus menuju lillah. Eting urang-urang Allahu Akbar lillah, silaturahmina lillah, ngariungna lillah. Ka Allah bae mantak ngamaknaan la ilaha illallah nage la maqsuda bihaqqin fil wujud illallah. Eueuh nu dimaksud kalawan hak kecuali Allah. Geus kabege sholat maksud ka Allah. Puasa maksud ka Allah. Zakat maksud ka Allah. Haji maksud ka Allah. Silaturahmi maksud ka Allah. Ngajis maksud ka Allah. Pidato maksud ka Allah. Ndak berpartai ge masalah asal nu dimaksud kecuali Allah. Pek baik. Ndak organisasi pek asal ulah anu maksud Allah kecuali Allah. Cara urang ndak jadi tim sukses no problem. Masalah asal maksudna ka Allah. Sakitu baik. Akur teh cakaji pundol. Iya. Geus ka Allah bae, asal disungut teh heulanan.
ka Allah. La maksuda bihaqqin fil wujud ilallah. Encan naik deui engke, la matluba. Encan naik deui engke. Terus naik deui, naik deui, naik deui, naik deui sesuai jeung makom-makom. Kuari berangkat kudu boga ilmu, berarti aya nu nuntun guru. Kuari beramal aya nu ngaping guru. Geus beres, takarak summa hal. Tidih bakal timbul naon hal zauk zauk teh nyicipi urang mun nyayur. Geus akur ieu teh rukun sayurna. Mun teh mah urang nyayurna nyayur asem kina ngongoraan, kemudian laja asem dan lain sebagainya. Coba rasana kumaha icipan ku urang sayur. Oh ngeunah geuninganan ieu sayur kurang asem, aseman, kurang uyah, uyahan, kurang laja, lajaan. Ieu ibadah ge sarua bae. Sok kurang nyai-nyayan, ih ngeunah gering geus karasa kurang laok, boga rasa nikmat lantaran ieu hate teh dijalab ka Gusti Allah, ditarik dikagak Allah kan situasi jeung kondisi kumaha bae, ieu dijalab hate urang teh geus dikaluarkeun dunia, dikaluarkeun makhluk nafsu jeung setan, kajadab katarik ka Gusti Allah geus aya mer ngeunah geus geunah mah atuh, waduh mantep jasa deh nangkep. Asal geus ngeunah nangkeup. Nyaho-nyaho ngagoler. Tuh, abi berojak mah kabudak deui. Waduh. Nah, asal geus diicipan ngeunah cuma surbu ngeregu. Nikmat geus. Jadi berarti kuariba geus menghayati nikmat terasaan teh. Jadi ngeunahin hese nyaritakeun ada ngeunah dina ibadah mah. Nyaritakeun Allah asa dihareup. Nyaritakeun gerakan-gerakan teh asadu Allah. Allahu Akbar. Sejuta rasa. Aya uyahan, aya aseman, aya lajaan, aya lada-ladaan saeutik. Aya seungit-seungit nangkang ngoraan. Masyaallah, aya jagongan. Aya sagala rupa rasa di dinya aya ketika urang Allahu Akbar. Sorati Allah, gerak ti Allah. Babacaan lain babacaan urang, babacaan ti Allah, gerakan nangtung kieu ti Allah. Eta teh lain-lain, lain kudu dihayalkeun diomongkeun kitu geus aya di jerona. Nu mantak atuh takbir ge teh Allah. Sallallahu salat asyar opat rakaat tentukeun Allah. Bar. Hatu tawa ngahayal kos itu mah ngarana eta mah kos itu mah kitu ngaco. Cek Allah teh sia kos jeung sahabatnya salat pan sia nya ho salat ge ti aing. Sia nangtungna ge nanggagerakeun aing. Atuh kunaon kikituanan di hareupeun aing? Pan aing aya. Sia basa kumaha hareupan RT? Cek Allah ieu sia nang aing geus asal Allahu Akbar di jerona geus aya rasaan eta kos nu taruta aing eta. Eta aya lain salat bae. Da sia deuk nginum ge, deuk nginum geus aya kos nu taruta aing. Buktina dapat gelas. Berarti sia bener deuk nginumna aya kos nu taruta aing. Di jero hate sia teh hayang cai es, ja moal nyebut moal kana nu panas. Kertek hate hayang nu tiis ah cai es. Kertek hate hayang nu panas, atuh cai panas. Eta geus aya kos nu taruta aing. Atuh kunaon ku ari salat? Allah sinyaga unang salat. Usolli fal. Cak Japar, ayo siap. Sebab si Japar lah ya di tukang pan. Tahu bagaimana aja punoli tama. Cara mah kos gitu. Usolli par. Ya enggak siap ya di tukang. Tama sarua aja yang ayo subuh teh. Pas subuh dah nantung weh. Cak di tukang teh. Kun. Maksud di tukang mah kunut ngabejaan aingna ada pajar kunti atuh lompat. Aduh di tukang mah lompat deui saruana blon kabehan pan geus datang ka luar ditanya kunaon lompat cak sia cenah kunti kunut salah ngabejaan kun atuh ngabejaan sesuai kun-kunan di mana kadi ngatur remeng-remeng pan ya kunti anak pan ieu asupna eta geus salah usolifar Japar itu enggak siap. Aduh tebareres nyasa. Masya Allah meye ilmun dua amal kadua katilu amal katilu hal opat zaut
lima surbu nah kagenep sakar di dieu mah luar biasa ya wallahu a'lam.